sebarang kanca ormas Islam terus kompak. Utamina bari ngaluhunkeun. Ngaluhunkeun kumaha? Aban simkuring dipilih ku wargi-wargi sadayana jadi bupati. Nah, simkuring namanya 23 saksi, namean ayeuna deui tepang sareng pengurus Matahul Anwar Kabupaten Bandung. Kamari ngawitan di PUI Ormas Islam. Lajeng deui ka SI Trasdi LDII Trasdi Muhammadiyah tadi di NU ayeuna di Matahul Anwar kantun Persis. Dan simkuring mah meureun Bapak Sarea edek Persis deng NU deng Muhammadiyah deng MA edek LDII edek PUI sadayana warga Bupati Bandung.